tukang tani teh budak jadi kiai. Alhamdulillah. Rizki tah di Allah. Nya. Osok teteh. Usalaki eueuh teh duha. Eta atuh. Berapa orang yang melaksanakan salat duha heula nu memeh ka dieu? Boro-boro. Atuh pamajikan teh duha atuh salaki atuh nu duha nya. Udud deui udud. Ngopi kupu-kupu kupu-kupu. Cap oplet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuhal hadirun ittaqullah aqbilu dinnal islam fa innahu haqqun wa ghayruhu dhalalun wa kufra. Al-Mukarram pun guru Bapak Kiai Haji Ama Ujang selaku sesepuh pondok pesantren Al-Huda, mari kita sama-sama doakan semoga beliau dipanjangkan umurnya. Al-Mukarram Kiai Haji Ining Syahroni selaku sesepuh pondok pesantren Darul Huda, sama-sama kita doakan semoga beliau dikaruniai anak yang soleh dan soleha. Hapunten tetiasa seueur bubuka atan napi mubtada patula patali waktos parantosia. Ada tiga amalan yang bisa menghantarkan kita wafat dalam keadaan husnul khatimah. Saya tadi lihat di balai ada kalimah yang sangat indah, iskariman au mut sahidan, hidup mulia atau wafat dalam keadaan sahid, jangan sampai hidup hina mati koid. Amalan-amalan naon anu baris bakal nganterkeun urang wafat dalam keadaan husnul khatimah? Satu, dawam wudu. Kita bahas. Barang siapa yang berwudu sebelum tidur, malaikat ngadoakeun eta kajalmi anu kulemna gaduh wudu. Karuniailah, kasihanilah, pelihara tidurnya dari kejahatan jin dan manusia. Barang siapa orang yang sebelum tidur berwudu, mohon maaf, lantas dia wafat, wafat dalam keadaan sahid akhirat. Ajengan da urang mapan ahli sunnah wal jamaahnya, ahli atuh ngalaksanakeun sunnah, cing atuh memeh sare teh wudu heula, da teu make kuota, teu make pulsa. Asok ibu memeh sare wudu. Ibu manek sarete pelembab, masker malam, Wardah, Mustika Ratu, Garnier, Olay, KYL. Pon ayah telepon. Anu berem tilu genep nu koneng 28. Sunnah memeh kulem beru. Santri. Dina kitab taklim, ilmu bersih teh. Bersih. Sumping moal kanu kotor. Nah, lamun naik sorogan, lamun naik ngerap, lamun naik naon? Tasrifan, wudhu heula. Margi ilmu bersih, moal sumping kanu kotor. Sehingga ada salah satu pondok pesantren yang mengharuskan seluruh santri dalam keadaan berwudhu setiap waktu agar akselerasi ilmunya cepat didapat. Sunnah memeh tolabul ilmi teh wudhu heula. Tayeuh rek aya cara tahbik akbar, sucikan diri terlebih dahulu. Cuma lain nek ka pangajian teh biwir amucuy. Lipstik Ines. Apon. Aya apon? Nu 06 nu alus mah. 08 mah rada geuneuh. Yeuh. Ari rek tolabul ilmi teh wudu, rek sorokan, rek kerap, rek tasrifan berwudu. Karena ilmu bersih ilmu itu. Tolong diamalkan santri berwudulah setiap waktu. Subhanallah ya karim. Bu, saha nu bakal kengeng kebaikan nanti ketika akhir hayat, yaitu orang yang akan mendapatkan pahala husnul khatimah
yang dawam wudu. Gitu. Darekna harga sunahna wudu heula teh teh. Al-wudu qabla ta'am yampil pakri. Barang siapa yang berwudu sebelum makan, dia tidak akan fakir dan miskin. Sunnah sebelum makan berwudu. Biasanya kan habis pengajian ada makan-makan kan? Eh, wudu heula moal kabagian. Makolot, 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 hei makolot. Ek nahar teh wudu heula, ulah bek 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 bek. Awali dengan yang baik, hasilnya akan baik. Sebelum tidur berwudu, sebelum makan, sebelum mencari ilmu, itulah orang yang akan mendapatkan nanti indah pada waktunya husnul khotimah. Tarek menyusui ge ibu-ibu teh sunahna berwudu. Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nikah dengan Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Dia punya anak yang bernama Hasan dan Husain. Batu manek mereci susu kabudak teh wudu heula apik batur mah. Ima di mana karep nyusuan teh. Na bolodong. Rupun ima paingan tukang dagang teh tarangider. Eh lain seuri ya. Menyusui anak berwu. Mau makan? Mau tidur? Bade tolap? Didi aya tukang tani. Wa tijaratan lang tabur tijarohna anu barokah. Duh, ladang tani kabeli mobil Camry model Kiwari, duit salamari, HP BlackBerry, nginum strawberry. Bisa ngalaksanakeun ibadah haji bari boga pamajikan gelis model bidadari. Hayang tanina barokah. Hayang. Wudu heula memeh ka sawah. Oh, sok memeh ka sawah wudu. Udud memeh ka sawah teh udud. Matak sawah lega beak we ku beurit. Kesel da boga salah kita kesel udud bae bicara mulah ngaroko melotot matak pamajikanna teh begang da dipolototan wae hampurannya kanu baregang pariksa ka bidan normal dise ka dokter eueuh panyakitan asa panasaran awak teh begang-begang teuing dirongsen teh ka rumah sakit asup teh ruangan radiologi. Hasil rongsen nanti jelas gambar salaki keur melotot. Jadi mau tidur rudu, mau makan bade tolap, bade dagang. Nah ini saya kasih tahu nih pedagang, hei pedagang, pedagang. Pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Hei pedagang yang jujur akan masuk surga bersama pedagang nih, saya kasih tahu nih biar berkah dagangnya, bu. Pedagang yang jujur akan masuk surga bersama roh. Tidak boleh mengurangkan tim. Tidak boleh mempergunakan sumpah pal. Tidak boleh menawar barang yang sedang ditawar oleh orang. Penjual pembeli harus memperludah akan ada keberkahan. Kia ya pak. Hei, temenang ngurangkan timbangan. Lebihkan timbangan. Kenapa mesti dilebihkan timbangan? Ingat, berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Niatkan dina hate, ya Allah. Abdi ngalangkungan, yeuh timbangan. Sejak niat dina hate sedekah. Maksudna kumaha? Dua keuntungan yang didapat yang berniaga seperti itu. Dia akan berkah dalam dagangnya. Dia akan berkah dalam usahanya. Kenapa? Kenapa? Kenapa ada keberkahan kalau kita berdagang seperti itu? Selain mendapat keuntungan, dua, dia mendapat pahala sedekah kepada orang yang belanja. Gitu. Matak baheula mah kulot urang. Dagang gorengan, dagang bala-bala, dagang raginang, dagang kutumayang, dagang kue hali, dagang cincau. Sok aya emohna, cek sunana mah leuwih mah. Maksudna aya dileuwihan, ada keberkahan. Dagangna hek tingali kalemur. Hek tingali dagangna ngangkleung. Hek tingali dagangna ditanggung. Anak tingali apal imriti, apal kailani, apal johar maknun, apal alpiah. Nah, berkah peduli berbagi. Gitu ya berkah. Bu, lamun naik sare jeung pamajikan teh wudu heula. Kenapa mesti berwudu kan batal jeung pamajikan? Bukan masalah batal. Ambil hikmah, ambil ibrah, ambil pembelajaran.
kita berumah tangga dengan ilmu, bukan dengan nafsu. Sucikan diri terlebih dahulu. Eta kiai nu hade mah nek sare teh wudu heula. Aduh. Anakna saleh, anakna salehah, anakna sabik. Artinya sabik anak lebih mulia daripada kedua orang tua. Bapak supir angkot, anak jadi pilot. Inungna bapana tuli macul kulit tandur, anak jadi ulama jumhur. Inungna bapana apal jud 30, anak apal 30 juta. Beda jud 30 jeung 30 juta. Hayang boga budak itu. Wudhu heula memeh sare teh, elingan salaki teh. Bapak aya naon? Laki rabi lara bagja rumah tangga geus lila. Biar rumah kita sempit, yang penting hati kita luas. Bahagia mah bapak bukan di logam mulia, tetapi adanya di akhlak yang mulia. Tenang na rumah tangga mah lain di materi, tetapi adanya di hati. Kesempurnaan hidup bukan di baju, tetapi adanya di kolbu. Punya harta mah abah bukan untuk sombong, tapi punya harta mah untuk menolong. Bejaan salah kita wudhu heula. Osok memesare wudhu heula. Nog meri dikocek make seprit. Tak budak nage gudal gadil gitu. Arera parada. Nek sare teh irek, irek. Batak budak nage ngurek kok ini kan. Siapa sih yang akan mendapatkan husnul khotimah? Orang yang dawa mood. Mau tidur? Mau makan? Bade tolap? Dagang? Tani? Santri? Ulah batal wu. Dua. Siapa sih yang akan mendapatkan? Siapa yang akan mendapatkan husnul khotimah? Wang tadiru salati ba'da salat. Orang yang menunggu salat setelah salat. Maksudnya urang bahas. Beres sepak kiainya pun guru urang teh salat magrib. Pan ngadagoan salat isya. Aksiru min tilawatil Quran, perbanyak membaca ayat-ayat suci Al-Qur'an. Bu. Ibu. Bu. Luangkan waktu untuk ibadah. Insyaallah hati akan tenang tur mutmainah. Ari beres salat magrib teh baca selawat nariyah. Baca selawat munsiyah. Baca salawat Ibrahimiyah, baca salawat Syifa, baca zikir Nabi Yunus, baca zikir Nabi Ayub, baca doa nunggu Isa. Eta nu hade mah. Bapak-bapak ari ti magrib ka Isa teh tong uih. Insyaallah wafat dalam keadaan husnul khatimah bagi orang yang menunggu salat setelah salat. Beres magrib teh wiridan cokolot baheula mah. Baca kalimat tasbih. Detak jantung diisi dengan zikrullah. Ada dua kalimat yang mudah diucapkan tapi berat dalam timbangan. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah aliyul adzim. Subhana maful mutlak takdiruhu sabatu. Maha suci Allah. Berat dalam timbangan, mudah diucapkan. Yo, ari beres salat teh tong ka mana-mana dagoan salat isya. Pejaan tasalaki ulah balik. Sabara urang tadi lemot ya anu tara balik. Sabara urang di lemot ya anu teu balik ti magrib ka isya. Sawah boga, mobil boga, usaha eukeur. Nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Cocok teu nu beunghar teu balik? Cocok teu nu beunghar teu balik? Nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Cocok nu beunghar teu weh? Di maghrib dugi ka isya. Nawaitu an ataki papi hadal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Dia itikaf dari maghrib ka isya. Cocok nu beunghar teu balik? Taina nu balangsak rek naon balik eueuhna naon. Coba rek naon baliknya. Balik rek naon eueuhna naon. Pamajikan can balik ka Saudi. Kunaonnya? Aneh cek urang mah naon deui atuh mode nu beunghar nya mobil gaya cek urang ieu mah nya keur ngadengekeun ngaji mah ciga nu beres kitu deui we baralik cek urang mah tong balik atuh luangkan waktu untuk ibadah betul tidak rezeki akan berkah dan bertambah betul tingalipun guru di maghrib deui ka isya di Pak Imaran
kadang-kadang ngawurukan santri, tafsir Ibnu Katsir, tafsir Jalalain, kadang-kadang pasaran Safina, kadang-kadang pasaran Fathul Muin. Berkah hirupna teh. Nya tingali. Leres teu? Bale, alhamdulillah tuh tingali, masya Allah ya Karim. Berkah. Makanya ibu-ibu, ibu-ibu ulah arwi, bejaan salaki ulah u. Ti maghrib dugi ka i. Ibu. Ibu ge ti maghrib dugi ka isa teh, hei wiridan, baca selawat, baca Al-Qur'an. Cuma beres salat maghrib belum mau kena. Mana cocolok, mana remote, mana HP. HP, weh HP, cocolok, cocolok, mana remote, mana remote. Kudu bijak, kudu cerdas ngagunakeun media sosial. Dari jemari bisa berujung kepada jeruji. Hati-hati yang menyebar berita bohong. Bagaimana malaikat rahmat akan datang kepada kita kalau dalam HP, mohon maaf, mohon izin, ada film, ada orang-orang lain. Darengikeun tanu boga film kararitu tah. Sumping moal malaikat rahmat. Sumping moal malaikat rahmat. Sing api katuh hirup teh. Di sana kan ku itu fil amar wa fa'ilhu antum al amar al aslul lil wujub. Jaga dirimu, jaga keluargamu, jaga anak, jaga istri dari bara siksa api neraka. Bu. Bejang ka salaki ah hapusan gitu teh. Mata kudu bijak, kudu cerdas ngagunakeun media sosial teh nya. Kadang-kadang urang bener babaturan teu bener ngaririm anu kararitu. Ece. Ece. Beres salat maghrib teh wirid. Baca salaw. Salat sun. Baca algur. Luangkan waktu. Itu cuma beres salat teh mana cocolok, mana remote, mana HP. Bijak cerdas dina ngagunakeun media sosial. Ayo salaki gering teh urus, ya lain dipoto, ya sadengekeun. Anu salaki gering teh dipoto. Status suami muntaber, geuleuh. Ngajajar. Ku adan eta. Anu komat? Eta. Imam? Eta. Makmum? Eta. Ente kemana? Eca, eca. Jadi boga salaki teh kesel da sakapeung mah. Ai nunggu salat, setelah salat kana resel cara rape. Ari gapleh kuat. Beungeut pinuh ku belao. Tita tadarusan, tita itikaf kagak kuat asam urat. Hoi deudeuh, manya aya itikaf asam urat. Ari main ludo tarungkul opatan. Dengekeun sia nu sok main ludo. Eta geningan teh asap urat. Aya nu kitu. Aku banget gitu loh. Bu. Maghrib mengaji, maghrib matikan tip. Paham? Jadi siapa yang akan mendapatkan husnul khatimah? Yang pertama orang dawam wudu, yang kedua wang tadiru salati ba'da salat, orang yang menunggu salat setelah salat. Baca al. Ibu di imah. Makolot, makolot. Wiridan, beres solawat, beres solate. Ulah lumbu kena. Makot cai, hayo we, ngadangan wajib. Nu amis amis, nu amis amis, deh hayo. Aksiru min tilawatil Quran fi buyutikum. Perbanyak membaca Al-Quran di rumahmu. Jangan kau jadikan rumah sebagai. Aya imah gedong tapi teu genah. Tapi imah panggung raos. Pas ditaros teh ieu teh bumi sok dianggon naon? Apan subuh mengaji, apan magrib mengaji, apan sok dianggo tadarusan, apan sok dianggo selawatan. Itulah rumahku surgaku. Ibu. Bu. Beres salat magrib, luangkan waktu untuk ibadah, menunggu salat setelah salat. Insyaallah kita wafat dalam keadaan husnul khotimah. Yang keberapa itu? Yang ketiga. Orang yang selalu melangkahkan kakinya ke masjid. Kita berangkat dari rumah birahmatillah, pulang dari masjid wal magfirah. Berangkat dari rumah ke masjid karuniailah. Pulang dari masjid wal magfirah ampunilah.
tah kudu daek ka masjid. Hei, salat berjamaah awal waktu di masjid. Ulah imam ngomong ka batur, ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah, ari salat di imah. Ahli sunnah wal jamaah mah salatna berjamaah. Paham? Ibu, hati-hati tuh. Bagi mereka yang tidak suka salat berjamaah di masjid awal waktu, yarballah barokatan min kasbihim, Allah bakal ngangkat kabarokahan hartana. Sanajan sawah naglega, hei, siga cai dina daun talus, eueuh mangpaatna. Sawah hektaran duitna miliaran, budakna kana narkoba. Sawahna hektaran duit miliaran, mobil mewah, tapi rumah tangga ciga rumah tangga guludu. Unggal pangih dordar. Eueuh kanyamanan. Para sea we, para sea. Salaki sare dicokol kapena dipariksa. Salaki geuna teu bodo atuh hapus pesan sebelum pulang. Bu. Ibu. Tolong suami salatnya bersah. Awal waktu. Dimas. Saya kasih tahu nih, hei. Hei. Salat berjamaah lebih utama daripada salat di rumah pi baitihi munfaridan. Anda kaya punya sawah hektaran, boga duit miliaran. Saya bilang miskin kalau Anda salat di rumah. Walaupun kita tidak punya, tapi rajin salat berjamaah, itulah orang kaya. Nah, benghar dari sisi materi salat di imah kur hiji. Teu boga tapi daek salat berjamaah 27. Bedana 26 antara salat di imah jeung salat di masjid. Salat berjamaah di masjid. Ribasa rematik, rematik. Siapa mah rematik nate unggal adan. Ke masjid asap urat, ke masjid vertigo. Ayo disampun ngusep lumpat. Ah. Dengar ke siapa tukang ngusep. Kesel bukan salah kita nak. Kan ke masjid darah rendah. Kan ngusep lumpat. Ayah nuk itu. Salaki eceut. Bu. Tolong dong biar berkah salatnya berjamaah. Dimas. Awal waktu. Tingali baheula mah masih ge teh ku palupu ku papannya imaroh idaroh riayah malamur baheula mah. Bere salat teh sareurik baheula mah irunge kacepet palupu. Baheula mah dagang ditanggung berkah anak jadi bidan. Baheula mah tani teu pati lega berkah anak jadi kiai juara musabaqah qiraatil kutub lomba baca kitab kuning kahiji juara musabaqah tilawatil qur'an juara MTQ tingkat dunia alhamdulillah. Ah kitu bejaan ge salaki teh coba cenah ka masigit sal di mah wae salaki teh da aya di lemur ieu lamun jelema anu maot disalatkeun di mana anu maot di lemur ieu disalatkeun di mana or aneh aykeun hirup tara ka masigit geus maot pangharepna atuh. Heuh, sia mah hikmah dihareup. Batur narang tuh ngagoler sakieu. Begitu datang mayit, karpet teh ngomong, "Amang, ka mana wae?" Jadi si eta mah ka masih kita sakali we bubuhan maot. Aya anu kitu. Ya eta minantu eceut teh. Santri. Santri. Itu tiga ya. Saya terakhir nih, ada materi yang lain. Di dalam Al-Quran surah Ali Imran. Tidak boleh dibaca surat. Karena taknya tak marbutoh. Tidak boleh dibaca Al-Imran. Karena itu adalah keluarga Ali Imran. Kalau dibaca Al-Imran, Jali. Kalau dibaca surat Jali. Yang benar adalah surah Ali Imran. Paham? Minkum. Ay bil makna lil tab'id dan lil bayan. Hei. Minkum ay bil makna lil tab'id dan lil bayan. Profesi mubalik itu fardu kifayah. Profesi mubalik teh fardu kifayah. Ulah kabeh jadi penceramah atuh ulah. Ih, kabeh jadi penceramah. Sanu rek ngadengekeun. Ngerti teu? Jadi kaluaran pondok pesantren teh kudu aya anu jadi ahli nahwu, ahli sorof. Betul? Ahli paraid, ahli palak, mubalik, mubaligo, kori, pengusaha. Kahartos teu? Budak tah,
Anak ibu kayak gitu diprogram, bukan milik bogan si teh pendidikan anak. Anak awewe kudu aya anu jadi dokter, tabibah, dokter perempuan. Kenapa? Kalau anak ibu nanti melahirkan, siapa yang ngurus? Sebaiknya dokter perempuan. Oh, pentingna pendidikan teh, ieu, pentingna pendidikan teh. Budak ke sakolah, sakolakeun cenah jadi dokter. Dokter kandungan. Jadi mana ngajuru diurus ku dokter perempuan. Paham tidak? Makanya ibu-ibu pola hidupnya jangan konsumtif, harus produktif. Biar kita polanya sederhana, yang penting pendidikan anak diperhatikan. Ulah ieu mah batur ngararaji, kalakah marahin PS. Batur ngararaji, ieu kalakah memotoran. Keweng, keng geus waktuna bere motor mangke waktuna. Bila perlu geus dewasa mah pangweulikeun budak teh helikopter. Beak paling kenteng tatangga. Ima budak leutik kana geus dipangweulikeun motor, waktuna ngaji memotoran, waktuna sakola memotoran. Akibat ibu bapak tidak tegas. Paham tidak? Tisuk keukeun ka sore budak hayuh ningalian YouTube, ningalian YouTube. Main game yang tidak berfaedah, yang tidak bermanfaat. Akalnya rusak, memorinya rusak, waktunya habis dipergunakan oleh-oleh yang tidak berfaedah, rusak tak karupna budak. Budak teh kudu diurut, cenah ngaji, tukar balik. Pasantren di dieu aya tinggal daekna, aya nu jauh daratang, aya nu deukeut areueus ya. Paham tidak? Paham tidak nih? Ibu? Bu? Kudu aya nu jadi dokter atunya. Nu jadi pengusaha, mode ayeuna kan ada alumni kan pada hadir kan. Aya nu jadi ustad, aya nu jadi pengusaha, aya nu jadi tani, alhamdulillah. Multi profesi saling menghormati, saling menghargai. Ih, genah, saling menghormati, saling menghargai teh kitu kaya ngabdi mah. Bu. Ibu. Wanita yang baik dengerin. Ketika suami tidak ada jaga kehormatan. Tidak boleh perempuan memasukkan laki-laki yang bukan mahram, haram hukumna. Suami tidak ada jaga kehormatan. Teu meunang ngasupkeun laki-laki nu lain, pamo lalaki dibenci ku salaki. Suami bekerja, istri yang baik berdoa. Musalaki dagang pamajikan duha. Musalaki ka sawah ngamparkeun sajadah. Musalaki usaha eceu usali. Itu wanita yang baik. Yeuh musalaki eueuh teh momotoran, we momotoran, momotoran. Sia, darengekeun sia dengekeun nu sok momotoran sia. Musalaki eueuh teh cicing, lain warawiri budak gini otw. Aya ada ayanya. Yeuh masalaki eueuh teh ngarariung arudunan nyeun seblak. Ari ka hayang abdi mah nyala bae salaki ka sawah teh amparkeun sajadah. Mun salaki dagang teh duha, salaki bekerja berdoa. Perempuan dengerin, puasa sunat izin suami. Pergi haji, pergi umroh harus ada mahram, harus ada pendamping. Keluar rumah perempuan izin suami, puasa sunat izin suami. Eta teh puasa sunat, komo deui unyak anyuk sia dengekeun. Ya, unyak anyuk teh bebeja heula ka salaki. Ieu mah teu nyahun. Ruang riung di Bang Emok. Ah, awas tah. Transaksi ribawi apapun namanya haram. Moal aya kabarokahan tah. Loba nu kacau gara-gara Bang Emo. Betul? Ibu. Ibu. Salakina teh kasau. Kakeb. Beker. Berdag. Daripada ruang riung ngararumpi ngomongkeun batur eueuh paedahna eueuh, mending kene diisi hati dengan zikrullah. Baca salawat, baca kalimat tasbih, tahmid, agungkan asma Allah. Yeuh mah ngarariung kararomen. Nyalebret. Tatangga meuli kulkas, asup angin. Dikerok ku salaki teh teu beureum ka kagambar kulkas. Batur meuli kompor gas, haredang, haredang. Meuli atuh hau alangan. Jadi lebah jerih mah geuring mikiran baturnya.
Amit amit ih aingnya. Batur meuli motor kararomen deket warung si eta cenah motorna anyar nganyuk. Heukeun bae da muamiluan mayar. Mayar moal. Aingnya nyaho mah cicing. Batur nu gaya maneh nu galau. Da anu kudu panas mah kenal pot. Cek kenal poten jadi ceu nu ngebul. Bo. Suaminya kasau. Hampurannya ya ayuhan nas khatibun nas ala qadri ukulihim mubalig ketika menyampaikan tausiah harus melihat situasi dan kondisi kan ieu mah di lemur atuh ngaji nage di lemur ka sawah we salakina teh biasa we make setelan sawah make kaos pamere ti material pokona mah pamere ti matri bari mawa pacul, mawa parang, segala rupa we, alat-alat kebon jeung sawah. Mawa teko koneng, paranti nginu. Tekona teh pamere, teteh ti dulurna nu ka Mekah. Panlamun di urang mah aya nu ka Mekah, bali matu safar, maranggihan, marere, balik ti Mekah daratan. Mun mawa hayam dibere teko. Gedena leutikna teko teh kumaha hayam. Mun mawa enok dibere kopea. Teu mawa naon-naon mah kacang dua korma opat. Hampura santrinya. Hampuranya santrinya. Aku mah apa atuh da. Ini salakina ka sawah elingan ku pamajikanna teh. Abah, aya naon Umi? Abah, aya naon Mama? Uduh heula cepat kiai ge. Meh barokah tadina. Alhamdulillah telah mengingatkan. Mari kita saling mengisi antara kekurangan dan kelebihan. Ada di diriku kelebihan, tetapi sesungguhnya Bapak juga banyak kekurangan. Bapak yakin Bapak ini hamba yang lemah. Kenapa? Tolong diingatkan oleh Mama. Igenahin rumah kita nggak tuh. Salah kira kasawah teh cium tangan. Osok, boro-boro. Salah kira uwet, kemana Mama? Muli kuota. Yuh, urus ya teh salah kira urus. Udah gini ke mulian kuota. Mah, mah, bapak angkatnya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Tah, suaminya di sawah, amparkan sajadah. Bismillahirrahmanirrahim, make mukena tasik, ayo mukena tasik. Cintai dong produk dalam negeri, hubul waton minal iman. Cinta kepada negara, sebagian daripada iman, betul? Usali sunatan duha rokataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ih, tertib rumah tangga teh. Ya masa laki awa teh momotoran ngararumpi putap sumpah selfie reuni mana reuni ngar poe ce beres sholat duha beres baca wirid ngado doana teki santri. Allahumma ingkarna rizki bisamai ya Allah. Kalau memang rizki di langit turunkan. Ya Allah upami rizki di langit lungsurkan. Ya Allah upami rizki di langit lungsur. Eta bapana tukang tani. Budak masantren di pondok pesantren Al-Huda. Budak masantren di pondok pesantren Darul Huda. Wasilah padilah keutamaan sholat duha. Diberikan rizki oleh Allah kepada anaknya. Dalam bentuk kecerdasan. Budak apal Imriti, apal Kailani, Johar Maknun, juara MTQ, juara Musabakoh Kiraatil Kutub, lomba baca kitab kuning kahiji. Bapak tukang tani teh budak jadi kiai. Alhamdulillah. Rizki tah di Allah. Nya. Osok teteh. Usalaki uwe teh duha. Teteh atuh. Berapa orang yang melaksanakan sholat duha heula nu memeh ka dieu? Boro-boro. Atuh pamajikan teh duha atuh salaki atuh nu duhanya. Udud deui udud. Ngopi. kupu cap oplet oplet terus tukang son dengerin tukang son sih. Hei kameramen duha waduh bo pangcil huwain kanapil ardi kalau memang rizki dalam bumi keluar
Wih, tasalaki keur macul belut kalaluar. Aduh, dalam bumi keluar. Nu sok duha, nu tara duha orai. Bu, sudah sebentar lagi mau salat duhur. Baru berapa, Pak Kiai? Baru 3. Itu mah tadi materi yang lain. Yang itu kan yang akan mendapatkan husnul khatimah. Yang pertama orang yang dawam wudhu. Wang tadiru salat ibadah salat, yang menunggu setelah salat. Hei, menunggu salat setelah orang yang selalu berjamaah salat di mas awal waktu. Nah, namanya tilunya eta teh sadayana teh upami teu lepat nedadi hapunten nya aya salapan. Jadi kantun sabareji deui genepnya tangke eta punten ya ka panitia eta rajab ulah kasasaha. Jadi pan meh nyamun. Jadi berkesinambungan gitu. Pan urang oke ngaji di pondok ning perpasal nih. Itu langsung sadayana diaosnya. Perpasal ngampura baenya makolotnya tilu heula. Bu. Urang doakeun santri sing sehat. Amin. Santri sehat Indonesia kuat. Amin. Santri didoakeun sing janten ulama pewaris Nabi. Amin. Ibu-ibu didoakeun sing tiasa umroh. Amin. Tukang dagang aminan ya aminan, tukang dagang sing barokah dagang amin. Amin. Wabil khusus ya kita sama-sama doakan Pak Kiai Haji Amma Ujang selaku sesepuh Pondok Pesantren Al-Huda dan Pak Kiai Haji Ining sesepuh Pondok Pesantren Al-Huda. Semoga beliau dipanjangkan umurnya amin. Dibarokati Al-Fatihah. Terima kasih atas doanya, hapuntennya, bilih aya kata-kata anu teu berkenan. Rukman adalah manusia biasa, tangtos abiseur kahilapan, kaalpaan, kakurangan. Sekali lagi tolong dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka Al Mukarrom Kiai Haji Rukman anu parantos nyampaikeun tausiahna. Mudah-mudahan aya manfaatna ka urang sadayana. Amin ya robbal alamin. Alhamdulillah acara parantos rampung, urang tutup kalayan ngaoskeun alhamdulillahirabbil alamin. Tripiwaros selaku muratib laukat inna sabtu paminallah summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.